Tah mereka payun panen. Jazak Allah kuharan kasiran nampi nuhun hujan. Hatur nuhun. Sami-sami mangga pinujang kasiran mudah-mudahan Allah ngabaleskeun asa rumah ka saya. Amin amin amin. Mangga mangga. Allah pahala. Sing barokah sing manfaat. Nggak. Harulih di mana? Tahu mereka payun, panen? Panen lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, nuju mancing ya. Damang. Alhamdulillah semulih. Alhamdulillah kade deui ya. Terus kenging? Acan. Acan. Oh, nya teh jeung di sair jeung naon nya eta? Iya, saya mangkalihan ya. Pengasuh nya. Abdi teh tipe teh kantos kade ya geuningan emut keneh? Emut, mohon. Alhamdulillah. Damang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Teh, damang teh. Di mana mah bumi na mah? Oh, nah itu sarang saha lagi na? Nyalira. Oh, nyalira. Abah na kemana? Sekolah. Oh, terus ngantun ke. Masak di dia na tepan? Nah, ayo betul simpen dina luhur iya kang? Naon teh? Dina luhur kamar mandi? Lumpat tur tanah na di dia na. Tadi na iya teh ku ibnu kapan itu iya sana. Oh. Urang gitu kan. Mohon. Iya tadi. Ngantun ke ngohemat lahan mengintun gitu. Tadi nama ada dihanap gitu tak. Saja biti warga di dia sok aya nu ngadon na tepan di dia. Opat aya di bumi itu. Ini da mali sawah kan namanya. Heeh, dibuat atana pi. Anu gacong nu nya di damal kitu nya tanur segala rupi. Selam gua sadari bae teh kenteng bolongnya. Ya saha ye Kang? Istri. Istri. Istri si akangnya. Jerai sapun biang. Nah, ieu Kang, ma teteh-teteh alhamdulillah kanggo musala di kampung ieu. Kampungna namina teh Ciparumpug. Tah ieu alhamdulillah kanggo musala di kampung Ciparumpug aya titipan rejeki ti para dermawan kanggo ngadang dosan musala. Ya agungna 850.000. Nyangakeun sing barokah sing manfaat. Sami-sami. Jadi ku mah bade digunakeun ka ieu musala. Mau ibadah. Kuabi disebatan ieu nya ti sahasahana sabarahana supados transparan kitu nya. Hiji ti Pakaib 250.000. Dua ti Tehnopia Purwati 50.000. Ti Teh Rohmayanti 100.000. Teh Cut Media 50.000, Hamba Allah 100.000, Hamba Allah 50.000, atas nami almarhumah Ibu Pipin Supini 250.000, janten total sadayana 850.000. Ya, seseratanana pilih bade di tawasulan kayaknya. Nama emang kanggo tajuk, iya mah khusus kanggo emak iya mahnya di Ibu Rina 120.000 kanggo emaknya. Itu teh 113.000 sesa artos nate, kabi dibulatkan 120 nya. Nyangakeun. Hatur nuhun atuh ye. Mohon mangga nyangakeun mak.
sing sehat semuanya. Amin. Mohon. Amin. Kang di kantun lah Kang ya. Enggak. Insyaallah sangat fokus abdi silaturahmi deui ka dieu. Ya insyaallah. Sing daramang di dinya. Alhamdulillah bisa mising pada damang. Dek. Ayo. Ngiring ngali tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma di kantun banyak. Sing daramang sadayana. Assalamualaikum. Oh ya, kena Icalan, nama Uwi Icalan. Nama Uwi. Di mana Icalan tuh Pak? Dirinya di Cibereum. Iya, Pak, unggal dinten tuh. Unggal dinten. Angkat angkatan. Mohon. Pak, jeng tiap dinten Pak tuh. Ya, sok aja we, iya nama Albert Hiji. Mohon. Ayo nu sok ngamutkeun capali dia kata tangga. Oh, ditamutkeun. Capali, mohon. Dikreditkeun. Mohon. Apa di Bumina di mana? Tah, pali di Biru dinya. Oh, tebih ti dieu. Acak eta tabung kalangan dua bumi. Mohon. Pergi Bapak teh sawios moal nanaon? Moal. Tong putra gitu. Insyaallah moal. Moal. Da jami sesaha tuh. Cara saha jenengan teh? Abdi Soma. Apa Soma? Mohon. Teh jadi tukang seeng di Demo Ujah. Oh, mohon. Wati abdi nyalira. Mohon. Di Demo. Upami eta atuh siap nyandak di alot. Atuh amengan ka saung butuh di dinya da saket. Kasep. Sanes waktosnya, Pak. Insyaallah. Iya, jadi sakat. Santen geningan. Terus sawios Pak ya di videokeun ka abdi. Sawios pangawae Ujang. Naha? Aya rezeki sakedik nya. Masalah. Aya rezeki kanggo apa nya? Insyaallah. Iya ti Kang Lutfi Inayah, Pak. 150.000. Jazakallah. Nyangakeun banyak. Haron kasiron nampi nuhun Ujang. Nampi nuhun. Sami-sami, Pak. Sing damang banyak. Amin, amin. Da periyoge mah kadamangan. Mohon. Eta sakolot ki oge da kumaha geuningan. Mohon. Gaduh karena putra alit bapak mah. Oh, anu teh. Mohon. Sampai 6 tahun. Masyaallah. Nembe lebet ka SD. Mohon. Tapi tos aki-aki ki amak ya we ujang. Iya atuh bilih abot Pak mangga lajengkeun Pak hawatos. Hatur nuhun. Sami-sami mangga bilih jang. Kasih urang mudah-mudahan Allah ngabales kana cara rumah ka saya. Amin, amin, amin. Mangga mangga. Allah Akbar.